Ah, ka mana lila cenah aing ieu teh. Keur naon Cu Uti? Keur nungguan pamarentah nya ta, Mang. Nah dek naon? Apan ieu ek ngaguratan sawah ieu hayang buru-buru dibagikeun. Sok aneh Cu Uti mah. Ari waktu gering tara daek nempo-nempo acan, paribasa di teang teh isuk sore dek nempo teh ari kana warisanana nya. Buru-buru can oge tujuhna. Atuh kembae we ari amang kolot-kolot abi, da abi mah alim ngurus da sieun tepa jeung sieun geuleuh. Kacida teuing atuh ari mu ngurus mah atuh daek-daek dipenta udunan deui. Har atuh dah hoream amang, kenai we da kolot oge bogaeun bana meuni kudu udunan nya make duit anak. Ni asa rariweuh. Cu Uti mah atuh tong hayang da geus beunghar. Har ari amang atuh kangaranan pamere mah da hayang abi oge najan geus beunghar oge. Da anger sarua abi ge anakna. Ye, meuni kabebero. Kolotna di rumah sakit mah teu daek nempo-nempo acan. Ih, atuh kembae we naon nya eta teh lalaki-lalaki meuni riweuh.